jauh aing dibawa. Ti ditu. Ti mana? Ti nanti Ti Jawa. Jawa. Alah, komo ti Jawa hese loba o teh. Bisa. Lagu naon? Eta nih ku Didi Kempot. Naon? Laguna teh cuk crek wae. Hah? Siapa nyebut ngaran lagu wae ge salah. Naon? Lain cuk crek wae beleguk. Naon? Urang dia nyahoeun. Lagu naon? Tanyakeun ku maneh. Lagu naon? Oh cucarowo. Tah. Cucarowo beda ge saeutik beda naon. Buktikan ku maneh sia. Oh. Make musik? Make musik oh. Aduh, kos nu heueuh sia. Lamun lamun ngerakeun awas sia. Awas saya ngerakeun sia. Baiklah hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini Kang Ohang akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Acan. Can naon-naon geus gaya diheulakeun sia mah tuh. Akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Cica Krowo. Tepuk tangan Bu, kau Kang Ohang, yo. Asik. Banyak gaya penyanyi juga budak sia teh. Coba coba melempar manggis. Asik. Manggis ku lempar mangga cobian. Cek aing oge kacau, seperti mimiti kacau-kacau. Naon? Manya sia teh mangga cobian. Mangga ku dapat. Heuh geus dapat dibawa ke pasar Dharma Raja cenah mangga cobian heula. Ari sia rek dagang. Ku coba-coba melamar gadis. Gadis ku lamar urang cobian. Beuki parah sia mah tuh. Maknya gadis urang dia kumaha naik dasaan kabeh. Cik atuh era mana ti figur masyarakat sih teh. Da uing mah sok dicobian heuh. Astagfirullahaladzim. Hayang dikutuk sih teh. Dikutuk naon? Eta mah kayak gadis rek dasaan atuh. Alasan gadis. Ari bieu cek maneh? Tuh acan tamat laguna. Oh acan tamat, bisa kumaha? Ku coba-coba melamar gadis. Gadis ku lamar urang cobian gue. Ibu ari dina Cicak Krowo aya aya kue ha? Siapa jauh-jauh kue naon atuh? Oh pan sok eta maneh teh sok dagang. Oh jadi maneh teh boga kabogo. Kabogo. Heeh, ceritana maneh teh ape? Ape ka imahna. Heeh. Terus oh, urang teh cicing nak si maneh tuluy ka dapur. Oh, manehna ka dapur tuturkeun ku maneh, asaan di dapur. Tuh sia teh belagu. Naon? Urang mah cicing di tengah imah manehna datang deui ka imah mawa kue. Oh, terus disuguhkeun mangga cenah cobian heula kue apemna. Ai sia kue apem teh nu kumaha? Cenah tipung belegug nu warna-warni. Nu kumaha? Kue apem teh nu kumaha urang can Anu apa? siga kemang eros. Iya mah lain kemang eros sia teh kokon. Atau nu siga huntu tah. Nu kudu dijelaskeun sama. Oh, jadi cerita teh maneh teh boga kabogo, Ah. ahli tukang nyian kue. Oh. Oh, heeh, teu sangka maneh Sangkanya. hebat bener. Cik urang mah rek nanyakeun, ku sabab tadi ibu-ibu kai cenah cobian cenah Kang Ohang tung cenah lagu dangdut wae. Ku sabab di dieu mah resepna kana lagu Sunda. Lagu Tah Sunda. ayeuna lagukeun cenah lagu Mawar Bodas. Lah, mawar bodas mah geus biasa. Cing sok sia bisi salah aing mah jiga tadi celaka. Bener. Mapai, mapai jalan satapak. Bener. Ngajuk Kata-kata. ka hiji lembur. Heeh. Teu karasa capena. Bener. Capena. Nah, sia kos nu diajar ngaji atuh. Gusti nu agung mapai jalan satapak. Oh, bener bisa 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 bisa. Sakitu. Sok, sok. Waduh, kos nu heueuh wae aing. Sok Bu kalaraprok deui Bu. Kang Ohang sina ngalagu Mawar Bodas oge ieu mah kintunan ka Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah sadayana, oge Bapak Kapolsek aturan salam baktos wae. Gusti punten punten. Ari turunan entok pada kitu, Bu. Kalau nepikeun ka jeung gelas-gelasna siap atuh. Sora nepikeun ka jiga turaes ya. Mapai jalan satapak sakitu. Jadi sarua jeung organ. Ayo mana naon sih? Daun sarua. Ari biasa teh suara pengeng susah. Bedengengan mana mah. Sok. Mapai sakitu. Oh, heeh. Balik deui sia. Langsung. Mapai jalan satapak ngajujuk ka hiji lembur. Aturan rasa capek sabab aya. Allah, hatur nuhun Bapak ti PT Mega. Iya. Naon sampe jeung upaya deui atuh. Sanajan awak rancucut teu paduli ka teuing. Nu penting mah asa nepi ka tempat anu dituju. Rek ngalongok pawar bodas nu moal lila ka ala sugan teh moal gagal kembang can aya nu boga balik ge asa hoream lempang ge asa ngalayahan Tukang sawah ti anggara kapikir ti tadina namun bakal nyari hate teh hoream geus teuing. Alah tidak dipenyakiteun mikiran ti panyakiteun teu sawah ti anggara teu kapikir kita adina namun bakal nyari hate hoream teu sudi teuing mikiran pipanyakiteun mikiran pipanyakiteun. Ayo, ayo, baru satu, ayo, ayo. Ayo. Jeung digorowan sama terus. Aduh, hujan angin dar-dar gelang kaya tempat keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka teuing. Nu penting mah asa nepi ka tempat anu dituju rek kalongok mawar bodas nu moal lila ka ala sugan teh moal gagal kembang aya nu boga balik ge asa hoream lempang ge asa ngalayan ke sawah.